Puru dulu kusli. Ada. Puru dulu. Selamat berapa? Kilo 4. Kilo 4 wa puruduhu. Bismillahirrahmanirrahim wa puruduhu jeung ari parduna tayamum. Aya tayammumi tegasna tayamum. Yakni ngamaksud musonif arkanahu kana pirang-pirang rukun tayamum. Yakni ngamaksud musonif arkanahu kana pirang-pirang rukun tayamum. Arbaatun eta aya 4. Arbaatun eta aya 4. Awaluha ari mimitina arkan atawa purut. Niatus tibahati sholati eta niat ngameunangkeun salat. Niatus tibahati sholati eta niat ngameunangkeun salat au nahwiha atawa sabangsaning salat. Mimma tegasna tina perkara taftakiru anu mikabutuh emma. Mimma tegasna tina perkara taftakiru anu mikabutuh emma. Naon istibahatuhu ngameunangkeunana tayamum ila toharoti kana toharot. Ila toharoti kana toharot. Katawapin seperti tawaf, waham limashafin jeung mawa mashab. Katawapin seperti tawaf, waham lil mashabi jeung mawa mashab. Wasa jedati tilawati jeung sujud tilawah awi syukrin atawa sujud syukur. Wasa jedati tilawatin jeung sujud tilawah awi syukrin atawa sujud syukur. Jadi ngajelaskeun pirang-pirang pardu atawa rukun. Jadi pardu jeung rukun teh kalimat anu sarua. Kalimat sarua tapi maknana kalimat beda tapi maknana sarua. Dina kosakata Arab teh aya mustarok, aya mutaroddif. Mun cek bahasa Indonesia mah homograf jeung homofon. Aya nu sama tulisan tapi beda arti. Aya hehehe berisik. Aya homofon sarua kadengena tapi artina beda. Nah jadi ngajelaskeun parduna atawa pirang-pirang rukun. Sakamari pardu atau rukun itu sesuatu yang wajib ada di dalam jero ibadah. Tapi kalau syarat itu perkara yang harus ada sebelum melakukan ibadah. Kahiji aya 4 totalna teh awaluha niatus tibahati salat niat ngameunangkeun salat nawaitu tayammuma li raf'il hadasil asghari listibahati salati fardhu lillah ta'ala. Rujuk parduna karena salat. Nawaitu tayammuma li raf'il hadasil asghari listibahati salati lillahi ta'ala atau fardhu lillah ta'ala. Itu niat. Tapi talaput nama naon? Wa talappudu hasun sunnatun. Talaput niat hukumna sunnah. Sedangkan anu wajibna naon? Wa mahallu hafil qalbi, tempatna niat dina hate inda naon? Lamun dina tayamum inda masih juz'i minal juz'i seketika mimiti ngusap. Nah, lamun dina wudu, lamun dina tayamum mah asana mah niat teh ketika naon? Ketika naklut turabin, ketika mindahkeun tanah nyatina tanah tetep sampai saja min awali juz'in minal wajhi dina mimiti juz. Jadi ketika orang berwudu atau tayamum niatna teh poho di mana di ujung, dan kita ingat niat itu ketika tengah-tengah, maka dari tengah-tengah hidung sampai kening sampai kepala itu bukan belum termasuk tayam sabab niatnya di dunia.
Kulan. Sebenarnya ari batasan wajah teh min mana biti sa'ri rosi ilal lahi ti mimiti naon mimiti tumbuhnya buuk ti luhur ka handap nepi ka janggot kumaha tongkok minum oke. Ae nawiha mimma tabtakiru istibahatuhu ila toharoh suatu perkara tabtakiru anu mika butuh ma seperti toab kan naon saderajat jeung salat toab teh makanya orang jama kertoab mah mun ka Mekah hari itu orang toab tuh bebas nu keur salat teh liwatan we gitu. Kenapa? Karena teu meunang ngaganggu jalma nu salat kecuali orang yang sedang sholat. Makanya orang tawaf itu sederajat dengan sholat. Maka kalau ada orang sholat, ada orang tawaf lewat itu tenang. Beda kalau dia tidak tawaf. Maka tidak boleh kita lewat di depan orang yang sedang sholat. Orang yang boleh lewat di depan orang sedang sholat adalah siapa? Orang yang bertawaf. Karena tawaf itu satu derajat dengan sholat. Nah, kulantaran satu derajat dengan sholat, maka sesuatu anu ngawajibkeun kana sholat sarua berlaku dina anu ngawajibkeun kana tawaf. Di antaranya tayamum. Gitu. Kecuali dina masalah pembatalan itu beda karena ketika kita ke Mekah tawaf itu kita niat intiqalul madhab ke mazhab Maliki. Tapi tidak mungkin kita di Mekah selalu berwudu batal pantal kulit belenyong lompat nengan cai gila anggeus atau bisa batur mah 40 poe naik hayu orang 40 tahun ini teu hayu we wudu tong review Islam mah gampang. Al-Islamu yasirun wala tayas saraf. Islam itu gampang, jangan dipersulit. Nunyin sulit mah urang seolah-olah Islam itu meritualkan diri. Pertama ritual Islam anu penting menaon? Nu puncakna heula man qala la ilaha illallah mukhlishan lahul jannah eta we heulanan gitu. Dengan praktek-prakteknya kita jangan dipersulit. Islam teh hese. Salat teu bisa nangtung diuk, teu bisa diuk, nggoler, ngigir. Nah terkadang naon? Urang mah ngahesek aing mah kudu masantren aing mah kudu ilmu nahwu sorof dan lain sebagainya. Kemaneh kalembur mah ditanyakeun teh debaan, tahlilan, lain nahwu sorof. Lain berarti ulah. Lain berarti kudu kabeh ge. Cuman tetap kita harus ada prioritas. Mun urang di lembur teh kan kita enggak tahu di lembur teh bakal jadi naon. Cuma tetap yang paling utama adalah yang dibutuhkan masyarakat. Nah, sedangkan masyarakat butuh alfiah. Masyarakat butuhna tahlilan. Debaan, bukan lagi gitu. Bukan berarti kita nggak boleh belajar alfiah dan lain sebagainya boleh. Karena tidak menutup kemungkinan ketika balik ke lembur gitu kan. Aya kacungan gede, sangaran kacungan gede kacungan akbar. Jadi top ketua MUI dari fraksi PDIP. Itu akbar itu. Nah itu kan tidak menutup kemungkinan orang jadi mun atawa nikah kawin ke anak kajengan gitu. Nah kudu bisa kan. Yang dina ulah dipersulit. Innallaha bidani abdik sanyana Allah teh teu kumaha gumantung karena perasaan urang. Lihat kapal tenggelam itu bukan karena bukan air yang ada di sekitar kapal, tapi air yang ada di dalam kapal. Cok enak kapal segede kumaha wae ketika dia berlayar maka air yang segitu banyaknya di samudra yang luas tidak bisa menenggelamkan kapal, tapi ada saja sedikit air yang masuk ke dalam kapal, maka kapal akan tenggelam. Perbandingannya 1 banding 1 juta menurut gitu. Ada air yang masuk ke dalam kapal, tapi sedikit perbandingan itu bisa menenggelamkan kapal. Berapa juta orang yang anu ngomongkeun urang, anu keheul ka urang lamun moal mata ngara gerakeun urang lamun teu asup kana hate. Tapi ketika asup kana hate, brek seperti apa? Kapal tidak akan tenggelam dengan air yang di sekitarnya. Tapi kapal akan tenggelam dengan air yang masuk ke dalam lumbung kapal. Nah, itu oke urang. Nah, cuek bebek we. Asal tetap naon? Bener gitu. Itu bener. Jadi itu dibutuhkan. Jadi hal-hal seperti ini, hal dina sapina. Nah, itu mah dasar kan. Di lembur ge butuh walaupun teu boga pesantren. Kalaupun tidak punya pesantren butuh. Kumaha mandian mayit, kumaha nguburkeun mayit, tahlilan dan lain sebagainya.
Itu kita harus kita apa? Kita diestokkeun cek bahasa Jerman nama. Dinyakeun. Waham lima sapin jeung mawa mazhab, awas, mazhab bukan Quran. Kenapa Musoni selalu dalam Musa, dalam Safina, Ria dan lain sebagainya termasuk tidak masalah. Ketika membahas masalah pengharaman mawa Quran, yang dibahas itu adalah mazhab bukan Quran. Tinggal wa masul mazhabi wa baru kalau Quran qiraatul Quran. Kalau membawa itu bukan Quran, bukan wa masul Qur'ani wa hamlihi ente. Wa masul mazhabi wa hamluhu, gitu kan? Mawa nyekal Quran atau nyekal mazhab atau mawa mazhab. Lalu apa mazhab? Alladzi yukhtasu fihil Quran, sesuatu anu ditangtukeun pikeun Al-Qur'an walau bila Quran walaupun eueuh Qur'an. Contoh as-sunduk, petikna Quran, aya Qur'anan tuh. Teu aya, kalau dari awal sudah kita niatkan itu peti buat Quran, maka walaupun tidak ada Quran itu namanya mazhab. Aya kan ada sabina wa sundukuhu jeung sundukna mazhab walaupun tidak ada mazhab, walaupun tidak ada Quran. Sunduk itu mazhab. Kenapa? Alladzi yukhtasu fihil Quran, sesuatu anu ditangtukeun pikeun Quran. Atau sebaliknya, mafhum mukhalafah, walaupun dia Quran tapi bukan sesuatu yang ditangtukan untuk Quran, maka dia bukan mazhab. Contoh HP. HP itu Quranan. Aya kada muka Google aya Quran, aplikasi Quran aya, tapi jalma teu boga wudu meunang teu mawa HP. Meunang kenapa? Laisa yukhtasu fihil Quran, sesuatu yang bukan ditangtukeun pikeun Quran. Meunang teu boga wudu maca Quran dan HP, meunang karena ini mazhab. Karena ini bukan mazhab. Jadi perbedaan kalau kita ngaji Quran ieu mazhabna, maka ini tidak boleh. Tapi kalau di dalam HP enggak punya wudu, contoh nusa kuro ya. Zaiman, Haji nusa kuro, teu boga wudu, geus we mah HP. Karena membawa HP yang ada Qur'annya itu tidak rek naonna, rek mawana atau nyekelna. Kenapa? Alaisa yukhtasu bihil Qur'an. Maka begitu pun dengan tayamum. Kita punya hadas karena belum tayamum. Maka boleh kita memegang HP. Atau naon aya bor. Kalau bor ini diciptakan dari awal, jieun di awal pikeun Quran, maka enggak boleh kita pegang. Karena kalau bagi orang tidak punya wudu. Tapi kalau misalnya bor ini umum, pelajaran naon wae aya di dinya, maka boleh. Itu di Bayasari itu ada pesantren, ada bor khusus untuk narkim. Timimiti urang masantren tapi kayaknya juga mau cantama teh. Atuh timimiti Al-Fatihah nabi ka Anas Quran teh Pak. Narkim bismillah sapoe bakna unggul, iraha tamat teh. Itu dari pertama dibuat, itu buat narkim berarti Quran, berarti mazhab. Jadi kalau lihat pengurus dulu waktu keur ibtidak kana nempo pengurus anu nulis Quran dina eta naon? Dina eta bor teu boga wudu maka kieu tah. Ieu teu wani antal kana naon? Tidak berani nempel karena bor kenapa? Alladzi yukhtasu fihil Quran, sesuatu ditantukeun pikeun Quran. Jadi kalau semua enak kieu. Kalau semua Quran tanpa ada definisi, maka jalma hafidhnya temenan dicekel. Contoh orang kawin yang hafidhah, nah tunjak sama majikan, orang teu boga wudu. Pamajikan hafidhah Quran berjalan. Tuh atau biasa gitu. Atau TV. Aya kan TV khusus ngan Quran. Nyekel remote lagi nyetrum nih. Wah, wudu heula, action remote. Da apa TV-na aya Quran. Tidak bisa seperti itu. Maka harus ada definisi yang pas untuk apa? Oh, ternyata definisi para ulama menyimpulkan yang tidak boleh kita pegang kalau kita punya hadas itu mazhab. Yang didefinisikan mazhab adalah alladzi yukhtasu fihil Quran, sesuatu yang memang didedikasikan dari awal untuk Quran. Selain itu, walaupun bentuknya Quran, maka bukan mazhab kalau tidak ditangtukeun pikeun Quran. Contoh HP. Contoh tafsir. Tafsir itu Quran lain. Quran, tapi laisa lahu yuhtasu fil Quran, dia tidak dikhususkan untuk Quran, maka boleh kita megang tafsir. Kalau terjemah gimana? Nah, ini masih perbedaan para ulama tentang masalah terjemah. Nah, saya cewek kan. Contoh seperti terjemah. Ada yang mengatakan, ada yang mengatakan terjemah itu tidak boleh karena itu mazhab. Kan ada terjemahnya. Terjemah itu hanya Quran-Quran gane. Kecuali kalau terjemahnya ayat kan enak seperti Quran Aisyah.
Quran Aisyah itu menjelaskan tentang fikih perempuan. Itu Quran teh kandel. Quran Arab nama kan saeutik. Maka ada yang mengatakan itu juga tafsir. Maka boleh kita pegang walaupun judulnya terjemah. Ini kalau tafsir boleh. Tafsir Jalalain, tafsir Sawi, itu boleh kita pegang, kita bawa walaupun tidak punya wudu. Kenapa? Karena dia dikasih untuk Quran itu bukan hanya Quran, tapi banyak penafsiran naon. Lebih banyak kosakata naon, kosakata selain Quran. Kenapa? Karena itu ditangtukeun lebih kan Quran. Mun teu boga tayamum, teu meunang. Seperti atau rek maca Quran harus tayamum. Puasa jelati tilawah. Sujud tilawah nu jarang dipakai, jarang diamalkan ke umat Islam. Ini sujud tilawah saking dianjurkannya walaupun sedang sholat kita disunahkan sujud tilawah. Contoh orang rek di jero sholat atau di luar sholat nu macana. Contoh orang keur sholat aya nu maca tenang ayat tilawah. Mau keur sholat ngadenge ayat eta beres langsung sujud urang, tapi lain sujud sholat, sujud ya tilawah. Tapi geus jarang gitu. Atau sujud syukur. Sujud syukur ke naon? Sujud syukur itu termasuk derajat jeung sholat. Kita menuhi ibu-ibu. Wajibu jeung wajib naon kornun niati ngabarengkeun niat bin nakli. Sartana mindahkeun taneuh. Wastida matiha jeung ngalanggengkeunana niat. Wastida matiha jeung ngalanggengkeun niat ila masyi syai'in nepi ka ngusap sesuatu minal wajhi tina beungeut. Ila masyi syai'in nepi ka ngusap sesuatu minal wajhi tina beungeut. Summa innawa tuluy lamun niat si jalma. Summa innawa tuluy lamun niat si jalma. Istibahata fardin kana ngameunangkeun ganteng eta mah. Kana ngameunangkeun salat fardu wa naflin jeung sunnah. Istibahata fardin kana ngameunangkeunana fardu, salat fardu wa nafil jeung sunnah. Ubiha tah dimeunangkeun naon lahu eta nawa. Al fardo kana fardu. Jadi satu kali tayamum itu bisa berlaku untuk salat wajib dan salat sunnah. Jadi kalau kita punya patokannya kan tayamum itu dalam mazhab Syafi'i itu hanya berlaku buat satu kali salat fardu dengan syarat-syarat yang sebelumnya disebutkan seperti naon syarat kudu asup waktu dan lain sebagainya. Maka satu kali tayamum kita hanya berlaku satu kali fardu. Bagaimana yang lain? Nah itu mah ngikut. Contoh satu kali tayamum orang menang satu kali salat fardu, salat sunnah, maca Quran, mawa Quran, tawaf henteu, tawaf sama dengan salat. Maka berlakunya tayamum itu hanya untuk satu kali sholat fardu dan satu kali tawaf. Sedangkan yang lainnya ini tidak bersifat wajib seperti baca Quran, seperti naon, seperti sholat sunnah. Maka itu tidak diharuskan kira tayamum lagi. Contoh geus maca naon, geus sholat, rek maca Quran, maka tidak harus tayamum lagi. Karena cukup mengikuti kafarduan sholat fardu. Tayamum satu kali bisa berlaku untuk satu kali fardu dan beberapa ibadah sunnah yang memerlukan bersih dari hadas seperti ngaji Quran. Quran, ngaji Quran itu apa namanya? Mun teu boga wudu ngaji Quran meunang teu? Meunang asal tong nyekal da ngaji mah kitu we tempokeun. Ngaji mah. Maka awas. Kita harus bisa membedakan mana kewajiban dalam membaca Quran, mana etika dalam membaca Quran. Kalau kita mengikuti etika tersopan Quran dibaca atau maca Quran bari ngagoler, maca Quran bari talanjang gitu kan. Ya tidak ada larangan. Tidak larangan secara fikih gitu kita membaca Quran harus untuk Allah karena belum ada saya mendengar penjelasan dalam kitab fikih
syurutul qiraatil Quran gitu. Syarat maca Quran tidak ada. Cuman itu keluar dari etika. Banyak itu maca Quran tetalanjang, maca Quran mereka goler dan lain sebagainya. Tidak apa-apa sebenarnya, tapi tidak beretika. Itu nuka hiji naon teh fardu na tayamum yaitu noni niat. Ada niat tahun tadi qasdu syai'in muqtaronan bi fi'lihi ngabarengkeun satu perkara jeung migawena eta perkara kecuali dalam satu perkara yaitu niat puasa. Kalau puasa mah sulit. Hese ngabarengkeun antara niat jeung pagawean. Mah nya ngadaguan bedug. Duduk nawa itu dua. Nawa itu soma goreng kan susah. Maka boleh kita melakukan niat walaupun teu naon, walaupun teu muqtaronan bi fi'lihi. Karena dia pilih kita mah meunang. Sabab eta mah naon? Ad-daruratu tubihul mahdhurah. Madarat eta. Sulit ngabarengkeun antara niat puasa jeung puasa. Nah, selain puasa, maka wajib muqtaronan bi fi'lihi. Maka tayamum prak tak tah niat didinya. Ngan wajib wasdidamuhun niat ila masil syai'in minal wajhi. Jadi lamun berbeda dengan wudu, lamun wudu niatna kumaha? Lamun wudu ketika mimiti wajah. Kalau tayamum itu niatnya dari ketika naklul turabi, ketika mindahkeun taneuh, tidak geus niat. Nawaitu ngucap keramat awal, nawaitu tayamuma lirafil hadasil asghari listibati sholati lillahi ta'ala. Tadi dia geus mulai tina hate teh. Niat saya tayamum menghilangkan hadas kecil untuk memperbolehkan melakukan sholat fardu lillahi ta'ala. Langsung ke situ. Praktek. Lalu ulah langsung kena tangan. Keprokeun deui, keprok 3 kali lalu seperti ini. Tayamum. Nah, ini mazhab Syafi'i itu kanan BK dia. Kalau dalam mazhab yang lain ada sampai pergelangan tangan. Jadi kieu. Lalu siapa yang pertama melakukan sampai siku? Itu Utsman bin Affan. Jadi Imam Syafi'i mengambil asar Utsman bin Affan. Pernah melihat Utsman bin Affan tayamum sampai ke siku. Dalam madzhab Malik itu enggak sampai siku, cuma sampai ini. Gitu. Pernah tuh tayamum? Oke. Hah? Ulah kudu ngamal kan temen ada temen. Ada berapa? Kosong. Asalna ketira. Keur mun balik di Jawa. Itu dulu setiap pesantren pasti tayamum. Kenapa balik di Jawa kan mereka subuh eureun. Nah di situ tayamum. Tayamumnya ka aya taneuh teu? Teu kudu kana taneuh. Itu namanya salat lihurmatil waqti. Tak kana naon? Kana tembok, kana naon? Kana jok hareupeun atau kana kaca lalu jika api tayamum lalu salat. Teu kudu yang ngarep kiblat. Sabab termasuk kana salat sunatul khauf. Nanti ketika naon namanya salat lihurmatil waqti, ngahormat kana waktu. Dalam mazhab ini ketika sampai tujuan kita wajib mengulangi salat. Awas lain mengkodok, mengulangi aya i'adatus salat, aya qada salat. Qada salat itu enggak ada sebenarnya. Yang ada tuh i'adatus salat. Karena la qada'a wala fidyata fi salat. Tidak ada qada, tidak ada fidyah dalam salat. Maka ketika orang tidak melakukan salat pada waktunya, maka kemungkinannya satu, tetap niat adaan lillahi ta'ala atawa usolli fardhu dzuhri 4 raka'atin mustaqbil qiblati fi waqtil asri. Fardhu lillahi ta'ala. Jadi ngalakukeun salat zuhur dina waktu asar. Gambaran aya 2. Aqdarus salat isnani udur meninggalkan salat ada 2. 1 an-nahu, 2 as-sahu, 2 wan naum. Jadi kusare jeung ku poho gitu. Inget-inget geus asar, nah insan lohor we geus. Sare udang-udang geus lohor. Udang-udang asar, maka lohor dina waktu asar. Dan itu bukan qada. Yang qada itu bukan salat, awas. Yang qada itu bukan salat tapi waktunya. Maka ketika niat qada'an lillahi ta'ala disebut qada itu bukan salatnya karena bertentangan dengan keterangan la qada'a fi salat. Tidak ada qada dalam salat. Maka yang dimaksud qada itu bukan salatnya tapi waktunya. Urang baheula ketika menginjak umur balik dari umur tamamu khamsa asyarata sanatan 15 tahun sampai 18 tahun jadi jeger. Tidak pernah salat. Maka kapan salatna? Ayeuna. Lohor 2 kali, asar 2 kali, maghrib 2 kali, terus sampai seperti itu. Pokoknya sainget kita tebak-tebakan we da Allah langsung nguningan. Allah lebih tahu.
kira-kira kita meninggalkan sholat selama 2 tahun. Maka selama 2 tahun itu kita harus mengkodok waktu sholat. Maka sholat. Maghrib 2 kali, asar 2 kali, kan subuh mah di masjid ulah bisa disangka sholat sunnah. Sholat terus seperti selama 2 tahun. Jadi yang dimaksud dengan apa? Orang yang lupa, waktu sholat orang yang lupa adalah ketika dia ingat. Waktu sholat orang yang tidur adalah ketika dia bangun. Itu waktu sholatnya orang lupa dan orang tidur. Maka gumalam dosa pun termasuk lupa karena goplak ka Gusti Allah. Maka waktu sholatnya orang yang lupa dulu ketika tahun orang jadi jeger kene nggak pernah sholat, maka ingatnya sekarang, maka sholat sekarang. Aku kun sholat aina gitu kan. Ingat orang pasti. Tapi nu pasti wae. Ya kan orang umur balik deh. Sekali 2 kali kalau mungkin setiap hari kita nggak pernah sholat misalnya. Maka sholat aja. Maka waktu sholatnya orang yang pendosa dulu tidak pernah sholat, maka waktu sholatnya adalah sekarang ketika kita ingat. Maka itu digolongkan karena sahun, karena pokok. Goplah kan sahun kan ya pokok. Hari sahun mah lupa berhubungan dengan fisik. Kalau goplah pokok bersangkutan dengan hati. Gapleh kan goplah. Bahasa Arab. Itu main gapleh, main goplah itu. Patak pohonkan karena Allah. Maka bagaimana caranya gapleh kita ingat sama Allah? Bolak 1, qul huwallahu ahad. Atau sing gopleh, gapleh tapi ingat ya Gusti Allah. Bisa, yang penting itu mah duit. Enggak usah. Allah. ربي فقنا وفقي عنا وقرأ